الرحيم بسم الله الرحمن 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 الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma salli wa sallim wa barik amin ya Allah. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم يا غفار اللهم يا ستار ويا مقلب القلوب إلها وعلمك كابن عن الصالحين بحق وكرمك كابن عن المقال بحق الفاتحة بحق الفاتحة وبجاه سيدنا محمد. اللهم بحق أسمائك الحسنى وبحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا وحسن مقاصدنا واقض عنا ديوننا واصلح ذات بيننا ويسر امورنا امور الدنيا والاخره انك على ما تشاء قدير. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Sadaya ngawitan kan nyuhunkeun berkah Fatihah ieu khusus kangge wargi-wargi urang anu nuju tedaman aya melanjutkan haji adat biasana sok pampayuna ayeuna parantos sababaraha jemaah teu tiasa ngiringan sampai anana sangamnakan nuju di pasihan panyawat Allah. Nomor kaduana oge ieu Kang ajengan Haji Gufron di Bojong Soan oge anjeunna nyuhunkeun doa khusus kangge rayigna Teh Elinur anjeunna bade dioperasi mastakana kan margi aya cairan dina mastaka. Mudah-mudahan panyawat
anu dipasihkeun ku Allah tadi Allah kan oke masing dicanakti ku kagunganana kalayan anu teu damang masing enggal disehatkeun di ku Allah Subhanahu wa taala bi barakati al-Fatihah. Anu salajengna oge aya sababaraha wargi urang anu majunan urang ka alam barzakh. Nomor kahijina ramakna Haji Nung, Ketua Muslimat Kabupaten Bandung, Bapak Kiai Haji Ahmad Hidayat nemek pisan anjeunna ngantunkeun alam tunjakan. Nomor kedua aya pengurus Muslimat Kecamatan Marga Asih Ibu Ririn anjeunna istrina Bapak Kolonel eta jarokena kolonel kantos janten komandan di Pangalengan oge kan. Nami asli nama Ibu Hajah Dinukti Widi Wardaningsih. Memang anjeunna urang Jawa kan. Dingina di Marga Asih oge mayunan urang upami telepat mah dinten Salasa ngantunkeunana kan. Saterasa deui aya Kang Agus meninggalkeun teh aya ibuna ahli pangaosan Kang Bebe sanuna dinten ieu pisan oge anjeunna ngantunkeun alam dunya. Mudah-mudahan almarhumin amal ibadahna masing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, kalapatanna masing dihapunten ku Nu Maha Kawasa, kalayan keluarga anu dikantunkeun mudah-mudahan masing dipasihan kakiatan iman sareng Islam Allah. Bi barakati al-Fatihah. Oke, sambil jalan ya hatur kuningakan persis dina dinten ieu ngawitan pemberangkatan jemaah haji di Jawa Barat palinten lebet asrama ka Bekasi. Dinten ieu anu pangpayuna diberangkatkeun teh katinggalna jemaah di Subang. Namun kamari Kementerian Agami masih keneh kedah rapat sareng DPR masalah anggaran kanggo pemberangkatan jemaah haji mergi aya perobihan di Arab Saudi kan. Janten saya mutabik kapungkur menuju tahun 80-an masih keneh mutawif zaman Kang Haji Aep tah. Di tahun 80 hiji masih mutawif. Terus 84 ngawitan muassasah. Ayeuna tahun 2022 digentos namina syarikah janten perusahaan Syarikatul Mutawif Janubi Syarqi Asia. Nah perubihan anu paling menonjol dina tahun ieu teh jemaah haji kedah namihan deui tiket pesawat naon margina margi sadayana jemaah seluruh Indonesia kedah berangkatan di Cengkareng di Jakarta, ti payun mah tiasa di Surabaya, tiasa di Ujung Pandang, tiasa di Aceh, ayeuna mah teu tiasa janten Medan, Aceh, Ujung Pandang, Balikpapan teu tiasa ngaberangkatkeun kedah ka Jakarta. Janten jemaah diangkut heula ka Cengkareng, Cengkareng neme tahun ieu. Nomor kaduana masyair, hartosan masyair teh biaya kehidupan salami Arfah, Muzdalifah, Mina. Abdi ngupi-ngupi masyair di Mekah we kan ieu biaya masyair mayar Arfah Mina teh 6.000 real.
upami 6.000 kali 4.000 janten 24 juta eta Arfah Mina. Sadayana jamaah ayeuna nguping-nguping di Arfah teh Kang Haji Ishak ngangge kasur kan janten kemah di Arfah teh di kasuran katinggal nama pada molor aja. Di Arfah jamaah teh ngangge kasur kan di Mina ge sami Kang Haji Ishak ngangge kasur janten ayeuna mah antawis jamaah reguler sareng jamaah plus teh sami akan upami berangkat enak ngangge bisa haji furoda itu sajami mayarna hampir 300 juta enak plus ya. Tetapi ayeuna seueur di jalan oge bisa haji mujamalah. Haji mujamalah teh upami ku bahasa urang mah Haji Ishak basa basi kan. Eta teh bisa haji biasana mah di Angin Tamburaja. Ayeuna mah di ari jalan. Itu pangawas pisahna unggul $6.000. Upami 6.000 kali 15.000 sabaraha? 10 juta pangawas pisahna unggul tah. Gajan tiket 30 juta, jatuh 120 juta kan bisa masalah tiket. Ya, kelas anu di Jumaah mah buntung cilik lah. Ya kudu mayar haji seorang 300 juta makan beak salah capita tuh. Duaan 600 juta. Astagfirullah. Anu mawi ka diudingakeun ka wargi-wargi sadayana kan je biaya haji urang teh ayeuna ieu 82 juta biaya haji teh, namun di cover ku pemerintah ditambihan ku pemerintah 42 juta urang membayar 40 juta ditambihan ku pemerintah 42 juta. Ternyata kamari dong ke perobihan di Saudi abdi nguping-nguping sajalmi teh ayeuna kan biaya haji ONH sajalmi 100 juta. Margi anu petugas para petugas oge dikawin TPHI, TPII, dugi ka TPHD, dugi kainat acan di SK-an kedah nama kaping 21 parantos rengse sadayana abdi ngalapon di kaping 27 sana namanya unsur SK kangge para petugas kamari 27 masih kena acan rengse. Kenapa? Margi anu kawitna 82 juta Kang Haji Ishak kedah nambihan dia hampir dugi ka 100 juta. Juta akan pembayar langsung ayeuna haji 100 juta. Kuningan tos itu sekitar 34 juta tapi duka ke tahun payun eta. Nu ayeuna masih kena dibahas di DPR. Ieu kedah nambihan artos di mana? Kira-kira 1,5 triliun. Apa itu triliun? Mungkin ditanya. Jantan 1.000 miliar, 1.500 miliar gitu kan lah kirang nate dulu pemiuran ke 200 1.500 miliar di semua kamaman nggak boleh nyarekan jelema ngamak bere 100 juta nah liur balik serta 100 juta deh ya kan ya lamun ke jalan kayak tukang kenol talapung tabungan anak ngamak bere 100 juta tukang bajigur rodana jongklok ke ngamak 100 juta apa karena bebenghar we bukan duit 1.500 miliar nah jantan ngawitan dinti terus pemberangkatan kangge jemaah Subang Lebet Bekasi kan Kabupaten Bandung ngawitan dinten Senin pemberangkatan kloter 16 upami tempat kami genep ya mudah-mudahan lah masing engal rengse seluruh permasalahan anak. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aina wa anhanya. Wa anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subuhun quddusun rabbul malaikati warruh. Dauhan Siti Aisyah radhiyallahu an, sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina rukukna sareng dina sujudna anu diaos teh subuhun quddusun rabbul malaikati warruh. Subuhun quddusun rabbul malaikati warruh. Ai urang mah ti guru piwarang maos doa eta teh iraha eta. Hah? Dina witir atanapi dina lailatul hartosna doa anu diaos dina rukuk sareng dina sujud teh seueur kan. Kunaon cenah atuh Pak Ustad abdi mung di pagahan hiji apaleun guru urang lamun urang jelema belek. Di bere loba mah rieu eureun ngajina. Nu di pasihan teh hiji we. Da apaleun ka hiji kedul, kaduana pohoan. Upami sadayana dipasikeun. Astagfirullah ke. Nu mawi urang mah diburukan teh ku urang upami ruku subhana rabbil azim. Nuju sujud subhana rabbil engke aya hadisna dipengkeun ke bakal katingal. Oh, lamun ieu mah hadisan aya kabeh ge. Di silang palaya anu aya hadisan mah geus maot mah hadisna. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, tampiti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fa amma fi ruku fa'azzimu fihi rabb azza wa jalla wa amma sujud fajtahidu fi du'a faqaminun ay yustajaba lakum. Dauhan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukieu fa amma ruku fa'azzimu fihi rabb azza wa jalla. Fa amma ruku barang adi dina waktu ruku mah aranjeun fa'azzimu fihi rabb, azzimu fihi rabb, agungkeun ku anjeun fihi dina keur waktu ruku mah ar-rabb pangeran aranjeun azza wa jalla. Azzimu bahasana nu mawi anu diamase subhana rabbiyal azim, azzimuka subhana rabbil azim wa bihamdihi subhana rabbil azim wa bihamdihi aya anu teu ngane wa bihamdika subhana rabbil azim subhana rabbil azim. Naon margina parentah Rasul dina keur waktu ruku fa'azzimu. Jadi aya hadis tah anu diaos urang teh Rasul marentahkeun di mana nuju ruku fa'azzimu. Wa amma sujud fajtahidu fid du'a faqaminun ay yustajaba lakum. Dina hadis ieu mah wa amma sujud barang ari dina sujud mah fajtahidu fid du'a maka aranjeun kudu serius nyuhunkeun ijtihad teh kan. Ijtihad teh ngerahkeun seluruh kemampuan maksudna manah sareng emutan. Fajtahidu fid du'a maka anjeun kudu nyurahkeun perhatian jeung pikiran anjeun dina nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Doa teh nyuhunkeun kan. Faqaminun ayyustajaba lakum. Faqaminun maksudna qaminun teh pantes pisan, bahasa qaminun teh kan. Faqaminun ayyustajaba lakum, pantes pisan lamun aranjeun dina sujud ngadoa ka Allah teh ayyustajaba lakum. Jadi qaminun teh fahaqiqun ayyustajaba lakum, pantes pisan aranjeun lamun dina sujud ngadoa ka Allah diijabah doa-doa aranjeun gitu kan. Rawahu Muslim.
anu ngariwayatkeun kana eta hadis Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadauki Rasul, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthirud du'a. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih, aqrabu ma ari pangdeukeut-deukeutna waktu, yakunul abdu anu aya jelema min rabbih di pangeranna jadi waktu keur hirup urang anu paling deket jeung Allah, wa huwa sajidun dina urang keur waktu sujud. Nu mawin tepan kena serius ya kan. Urang astagfirullah teu percaya tak kana bobogotan jeung tarawih kamari bener teh sujud eta. Hah? Tarawih kamari urang anu pancaketna manah urang ka Allah teh waktu sujud. Tapi orang mah tarawih dah kaku, astagfirullah. Kemarin meninggal kamari aya berita tarawih 7 menit ya. 27 rakaat tarawih 7 menit jika kumaha tak peleceh aja katanya. Astagfirullah. Kamari abdi ceritakan kantos wengi kemis ku abdi dicarioskeun, kamari di payunan ibu-ibu dicarioskeun. Abdi kantos maos kita nyarioskeun yaumul mahsyar. Mungkin yaumul mahsyar teh kan urang digiringkeun sadayana bade ngalaporkeun amal-amalan urang. Kalebet ngaos dinten Jumat ke aya laporanna di ditu. Nu mugi abdi nyebatkeun urang ngaos dinten Jumat teh lain supaya pinter, lain supaya jadi ustad. Budak anu ngaji sakieu jadi ustad kabeh teu magahan saha, loba teuing eta. Jadi seueur teuing eta. Maka cek abdi berharap mudah-mudahan urang ngaos dinten Jumat teh aya malaikat teh ngalangkung ka dieu kan, nyampur urang. Tapi malaikat Azrail yang datang gue Jumat mending malaikat Azrail mending malaikat Israfil ya. Astagfirullah. Mungkin di yaumil mahsyar diabrengkeun sadayana maka diuningakeun ku eta ulama dina kitab kan sadayana amal urang ke dicanat. Tuh jeung bahasa Sunda mah angkaribung segala rupa dibawa lah. Begitu berat teh urang ditaras tah di payunan malaikat dihisab ku Allah. Mawa naon eta mari dibuka tah tas urang ransel urang ruk hadhihi salati ieu kaulan netepan abdi sadayana ti kawit abdi balik dugi ka abdi pupus teh ieu kula netepan abdi sadayana. Dibongkar teh ku malaikat kan kelawang dialung-alungkeun kosong kabeh salatna. Dah tu salat bari culang kieu. Aya salat di pasar teu pati aja komo salat teu Malayo Persib mah. Dialung-alungkeun ku malaikat. Tapi sangamna begitu bade sehet jeung malaikat keke kainnya sakene begitu dibuka eta. Aya kene salat. Wah, ieu mah alus ya cek malaikat. Kakara eta malaikat ningalikeun salat tapi ka bencingna lamun dina peuteuy maka Haji Isa halus pisan deui si mate. Loh, ieu nu mulus mah salat teh. Gede-gede eta kabeh. Maka kulantaran eta salat aya nu alusan diungkeun di sadayana. Selidik punya selidik, ternyata eta salat anu alus teh waktu urang loba ka nyeri. Keur waktu urang loba ka beuri, urang loba ka nyeri, gerape. Urang boga ka beuri sujud tepi ka basih sajadah teh. Jeuri tepi ka beak cai panon kabeh. Saya teh moal jeuri beak ai mah peuting. Beak kabeh cai panon.
sampai kan nangis, ya Allah Gusti nanti Gusti kita asa abdi nyalira we Gusti anu kieu teh kunaon aya batur balungan abdi sedih sabeuting eta buka idza waqa'atil waqi'ah we Gusti tapi kamu harus waqi'ah 30 kali tah beak pokona kabeh ieu tah cek malaikat nu alus teh nu mawi dauhan eta ulama ulah kaget lamun Allah sok mere sedih ka urang eta teh supaya hatekna lempeng ka Allah. Da bebeungetan nu karya teh dibere ka sedih mah baru nanya ka Allah. Sok bere loba duit. Dagang payu, gede urungna teh katulungan. Da aya maka alhamdulillah atuh. Dagang payu tas corona ngingki ye siang aja kayaknya cuma ayo pakai ke kuno ayo cuma ayo nama kesepati kabe cuma apa poho ayo mah jadi kayak cuma pakai poho tak konsentrasi kena bati teruskan padahal saya terserah pemikiran dikembalikan karena agama maka bunga jeung susah teh keur jelema anu iman mah teu aya bedana untung jeung rugi teh keur jelema anu iman mah model urang teu aya bentana dugi ka dawuhan Rasul ajaban li amril mukmin inna amrahu kullahu khair betapa indahnya kehidupan seorang mukmin seluruh aktivitas kehidupannya janten pahala di mana orang dipasihan kasedih sabar bahwa khairun lah orang dipasihan kabingah syakara bahwa khairun lah jadi kaditu kadiri kadi jalmi anu gaduh iman maka aya bentena tah sabab di alam dunia teh lain deuk neangan kasedih di alam dunia teh lain deuk neangan kabungah tapi di alam dunia dikencarkeun ku Allah keur neangan pahala bade dicanat ke alam barzah abdi kapengkur kantos meningakeun di lebet patuangan urang cerata keur di jero beuteung teu aya RT teu aya presiden sarua we kabeh kitu menuju di lebet patuangan tidak ada orang kaya tidak ada orang miskin menuju di lebet patuangan urang kali istri aya anu geus jeung kongkorong gede aya di lebet patuangan rata sadayana begitu lahir ke alam dunia nembeh ini orang kaya ini orang miskin gitu kan ini pejabat ini rakyat ini jenderal ini hansip di alam dunia kan ejing paketo dicanak deh ku Allah asupkeun ka jero kubur aya keneh presiden di kubur teh jika dijawab teu daya kata ayeuna we tah jadi cek agama urang mah ya di alam dunia teh lain kerneangan kabungah lain kerneangan kasusah tapi di alam dunia teh milih pahala ti Allah subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun lumawi abdi berulang-ulang di mana menang kabungah umat ulah oh syukur di mana menang kasusah umat ulah make kejat borosot tahan sing sabar bahkan para ulama Kang Haji Umar ikhtilaf mana nu gede pahalana nah syukur ketika menang nikmat atau sabar menang musibah dauhan sapalihna ulama sabar mayunang musibat langkung ageung pahalana daripada syukur ketika kena nikmat naon margina innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab jalmi anu sabar mah ku Allah pahalana moal make dietang ketika akan syukur hiji janten 10 hiji janten 100 tapi ketika sabar bil ghairi hisab nu matak sabar teh hese sabar teh perih sabar teh capek sampai ka Kang Haji Ishak ku Ummul Kulsum disebutkeun lisabri hudud aya Ummul Kulsum nyanyian kan lisabri hudud sabar teh aya watasna sabar teh aya watesna jadi astagfirullah eta mah keur para seniman kan tapi kanggo
jalmi anu iman mas sabar teu aya batasna kan sapertos Nabi Yakub alaihi salam. Bayangkeun ku akan sabarna Nabi Yakub nangis ka ikana Nabi Yusuf wa biyaddat aynahu minal huzni wa biyaddat aynahu minal huzni, nangis wae socana dugi kaboras kan. Bayangkeun ku akan Nabi Yusuf teh ical Yusuf 13 tahun kapenak Yusuf 40 tahun. Sabaraha tahun tah? 20. Hartosna para ulama nyebatkeun oge dina tafsir ar-ru'ya, tafsiran ngimpen kan. Abdi kayak bergeser duka sabaraha tahun deui jadi dukun lah kemah supaya di sana berimpian. Aya kan kitab namina tafsir ru'ya, nafsiran impenan. Sangemna didinya diundingakeun upami akan ngimpen jam 1 jam 2 eta pasti eta impenan teh bakal dibuktoskeun ku Allah dina jam waktos anu lami. Sapertos Nabi Yusuf alaihis, Nabi Yusuf tekan kos ngimpen inni raaitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara raaituhum. Wengina Nabi Yusuf ngimpen ningal 11 bentang pamangpoe sareng bulan hormat ka anjeunna. Sambil kemudian dikuncurungkeun ka sumur, goblok euy. Ngimpi panompoe jeung bulan teh aing cilaka sejadah. Teh kade siala ngimpi panompoe jeung bulan teh tah. Hati-hati aing ge dibersihkeun ka sumur. Mun urang mah gitu kan. Gara-gara eta tah Nabi Yusuf dan dikuncurungkeun ka sumur teh gara-gara ngimpen. Pleng we kan proses panjang diical janten hamba sahaya dilebetkeun ka bui Nabi Yusuf salari 27 tahun. Begitu tes Yusuf 40 tahun diangkat jadi raja eta ku Aziz. Begitu diangkat jadi raja breng teh wargi-wargina anu munculkeun tadi teh aduluna eta anu 10 dan hiji deui papan saibu saramat tambah. Breng teh dawuh Nabi Yusuf, oh ieu teroris teh ieu fitnah. Tapi ku Nabi Yusuf teh diwartoskeun kan margi kalaparan teh sesuai sareng impenan Nabi Yusuf ieu ningali sapi nu lintung dihakan ku sapi nu begal impenan raja eta ningalikeun gandum anu hejo beak ku nu garing dawuh Nabi Yusuf ieu engke bakal halodok 7 tahun. Nah ayeuna musim numpengkeun musim tanam ieu hasil tanaman urang simpen sabab kene halod begitu halodok 7 tahun duruna kalaparan kabeh teh. Berhenti ke Nabi Yusuf dongkap teh jauh malam orang kita lewat kemana saya goblok siapa yang menunjukkan aing teh ente Nabi Yusuf pakai santai we pasihan eta wih jauhan Nabi Yusuf durun mana nu hiji teh kunaon teh dipawak mah kebog eta raja teh ieu dukun oge apal we engke lamun ka dieu deui bawa tah dulur mana yang memiliki lamun tadi bawa ku kami mau diberi gitu kan. Maka mau karena makna dawuhan Nabi Yakub mari siapa lagi eta moal mah abdi ayeuna mah moal gitu pasikeun dongkap tekan ka ditu dulurna dawuhan Nabi Yakub da saya dirasakeun ya bani yadhabu fatahassasu la tadkhulu min babin wahidin wa tadkhulu min abwabin mutafarriqah. Ya kalau masuk ke imah raja ke obatnya ulah ngabreng pabulincai margi Nabi Yakub terus keduk dirasa begitu lambat eta tina pintu Bunyamin teh ada langsung digabruk Nabi Yusuf simpen we tah kumaha ieu supaya dulurna ulah balik deui jeung Nabi Yusuf teh ieu geus eta letteran eta asupkeun ka kana karung engke umumkeun saha nu maling letteran diasupkeun kana karungna Bunyamin kan si letteran padahal tos kompromi dipegang breng ieu raja leungit letteran oh abdi mah sanes bade maling lain masalah kitu pansahna dipariosekan aya kapenak teh tinu Bunyamin eta ieu tah malingna padahal tos dilebet tos kuning eta maka Bunyamin tahan cari ke di Nabi Yusuf
rencana berngaruh kan maka Yahuda numpang aduna tegesawih kabum jasir kurang manata tadi awas ngomong leungit ya adina Yusuf ternyata leungit deui kan maka Yahuda anu parakana mah tegesawih laporan ka itu ka bapak uih deui kan geus beberapa eta uih deui nangis deui ka Nabi Yusuf eta Quran pun bapak awatos kieu dawuh Nabi Yusuf mana ingat teu baheula pas munculkeun Yusuf maka pegang anta Yusuf ana Yusuf wa hada akhi kami Yusuf teh ieu dulur kami teh tos kitu dawuh Nabi Yusuf ieu bawa ya jubah kami keprukeun kana beungeut bapak engke insyaallah ningali deui eta bakal kutarik kan ieu anu nyarak ajuk Nabi Yusuf di jalan kene dawuh Nabi Yakub inni la ajidu riha Yusuf tuh ieu teh asa bau Yusuf teh sangang putra-putrana pamate Yusuf geus ka mana atuh dihakan meong begitu dong kakak diangseukeun teh baraya ningal bakat kutarik Nabi Yakub hoyong ningal Nabi Yusuf berani katinggal bereng we kan dongkap ka Mesir teh begitu lebet atuh Nabi Yusuf dina kursi kerajaan ibu ramana lebet dongkok sadayana ka Nabi Yusuf wargi-wargina dipengker hormat sadayana dawuh Nabi Yusuf hada ta'wilu ru'yayan mama ieu teh impenan abdi anu kapungkur teh abdi ngimpen parang poe sareng bulan ngimpen bentang ieu kaula bayangkeun ku akang ti kawit ngimpen dugi kabuktos teh 27 tahun lamun akang ngimpi asup ka surga engke mah di mana geus maot aya ngimpi ka surga penting tadi mah dagoa engke geus maot tapi upami akang ngimpen dina waktos anu agak siang jam 3 jam 4 jam 6 atau dihitung nu gelo teh mah nya aya ngimpi jam 6 berarti siang molor teh salat subuh eta nah upami agak siang cenah Kang dawan Ibnu Sirin mah biasana eta teh realisasi ngimpen teh sok kada engal tapi upami akang ngimpen tengah wengi lami sapertos Nabi Yusuf anu bieu teh wah lila-lila mah urang aji eta kitab mah sugane urang jadi tukang ramal ge nya ngimpinan dia abdi mah ngimpi kahampangan paingan sareng siapa sih eta mah lain ngimpi temanyaan leureun kan aqrabu ma yakunu al-'abdu bir rabbih wa huwa sajidun fa'akthirud du'a sahe nama akthirud du'a kan anu mawi dawuhan Imam Ghazali anu panggipika cintana jalmi ku Allah teh anu dina sujudna maosna eta anu kamari diawaskeun ku abdi teh kan Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta Rabbi nun Gusti ini saya tosna abdi zalamtu nafsi abdi tengah binasa karena diri abdi faghfir li dzambi hapunten Gusti dosa abdi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta bagi teu aya anu tiasa ngahapunten deui kana dosa angin Gusti orang-orang anu gaduh nilai iman kan nyuhunkeun anak pasti nyuhunkeun dihapunten dosa tukang kain jeung tukang topi lamun menta pasti minta dagangan payu pernah kan kita sujud minta Gusti tegona tuh dinten abdi maka mari Gusti di nol bisa mudah-mudahan ingin Gusti atau namanya saya singabreng nih kan upami akan terus dihapunten dosa ku Allah akan yang ridho Allah maka hidup akan semua lebih gede upami orang parantos kengeng ridho Allah bagi jalmi anu dihapunten dosa mah pasti coba tinggal ku akan doa Rasulullah wa anhu tampi Abi Hurairah anna Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi sujudi. Kan terkenal pasien ke tadi ayat dauhan Siti Aisyah jika kumaha Rasul dina sujud ngadoa nanya tadi mah dauhan Siti Aisyah nyebatkan Rasul ketika sujud teh maos subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Coba tinggal ku akan ayeuna dauhan Abu Hurairah saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kajantenan Rasul yaqul sok maos Rasul bi sujudihi dina sujudna benten kan Allahumma ighfirli dhanbi kulli dhilqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Dina sujud Rasul anu kakuping ku Abu Hurairah margi Abu Hurairah tekan janten pendamping Rasul ti ali teh doa anu kakuping ku Abu Hurairah masa subuhun kudusun saprotos anu kakuping ku Siti Aisyah tapi dauhan Abu Hurairah Rasul ketika sujud teh doana Allahumma nun Gusti ighfirli dambi kulli ighfirli mugi ngahapunten Gusti dambi karena dosa abdi kullahu atuka sadayana dosa abdi Gusti hapunten ku Gusti dzikqahu wa jillahu dzikqah ay dzikqah dan mu'alidna cek urang dzikqahu wa jillahu nu alidna nu agengna Gusti hapunten dosa abdi sadayana wa awwalahu wa akhirahu dikawit abdi berbuat dosa sampai ke akhir abdi hirup hapunten dosa abdi Gusti wa ala niyatahu wa sirrahu dosa nu katinggal dosa nu teu katinggal hapunten ku Gusti sadayana. Bayangkeun ku akang abdi hoyong tumaros ka akang ai Rasul kadudosan teh kan astagfirullah Rasul maksum Rasul maksum teu gaduh kalepatan sakedik-kedik aja tapi netepan Rasul doana Allahumma ighfirli dhanbi kullah dzikqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Eta teh Rasulullah sallallahu urang jelema anu bolokot ku dosa henteu pernah eta maca astagfirullah ge bari ini teh ngajingjing kolor eta subhanallahazim subhanallahazim kemana ji aing usul ge subhanallahazim Rasul mah bari sujud kan istighfar teh dua terus bentenya numeri kan semakin luas pengetahuan urang semakin toleransi semakin luas ilmu urang semakin menghargaan ka batur moal babari nyalahkeun moal babari nuduh bid'ah moal babari utak-atik bid'ah eta anu melang teh moal iku abdi didongengkeun kamari kan wengi kemis dina pangaosan tiba heula teu masihakeun bid'ah usolli bid'ah kunut bid'ah salat 23 rakaat bid'ah kabeh bid'ah akhirna perang bid'ah kan jeuk anu 11 kan 23 gimana bid'ah lagi wa rasulna kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar anu bid'ah maka kabeh sesat mah ahli neraka. Jadi anu salat tarawih 23 rakaat ahli neraka eta jeuk 23 kan 11 aing nyaho dua ti rasulna tah salat 11 teh bid'ah nu kitu teh kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar maka anu salat tarawih 11 rakaat teh bid'ah lamun bid'ah kana neraka anu 23 eusi neraka nu 11 eusi sahan ka surga nu teu tarawih jeuk anu teu tarawih yuk urang bareng ka surga sia ka surga kalaka kadi atuh anu 23 kana neraka anu 11 kana neraka anu teu tarawih anu ka surga mah bayangkeun bae setan teh jiga kitu kan masehakeun anak urang bahkan setan ngojok-ngojokna ka urang supaya pasehat coba tinggal ku akan bahasa setan
ketika dongkap ke Nabi Adam bahasana hal adulluka. Itu sombong setan kan, beri setan di depan Allah mah, oh ana khairum min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Gusti kehelaan Nabi kena hormat ke Adam, abdi lakum ti payun diciptakeun ku Gusti. Abdi langkung caket ka Gusti. Ai kena hormat ka Adam kehelaan Nabi, upami ka Gusti mah abdi. Ai ka Adam moal abdi. Gitu kan, cek iblis. Eta teh di hadapan Allah. Tapi begitu ke Nabi Adam bahasana iblis, hal adulluka ala syajaratil khuld, maka orang keletik maka kalau tersebut kenana buah khuldi berarti mana mimiti nah syajaratil khuldi eta cek iblis, hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla, sebutkan tapi kena buah khuldi tidinya mimiti sopan kan, hal adulluka lumawi abdi titip kasadayana murang kalih kurang anu pangpayuna kenah dididik teh akhlakna, kumaha sopan santun ka sepuh, kumaha sopan santun ka batur, naon margina akhlak. Urang pangna kedah beragama teh supaya orang berakhlak. Abdi sok kaget teh ningali ibu-ibu leuwih bangga budak daek puasa bari kakolot teh sopan. Padahal puasa mah ge deui. Anu kedah dididik kurang kalimat sopan santun eta. Puasa macan wajib, sopan santun mah ti leuletik geus wajib. Tapi eta bakat punya ka anak daek puasa, wah nyarekan olahraga teh seuri we itu. Diwarah gitu budak supaya boga akhlak. Supaya gaduh akhlak. Coba tinggal Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa teh kan Nabi anu paling hebat teh kan. Berani, hebat, tis'a ayat, di pasihan mukjizat takwa Allah 8 rupi. Panangan Nabi Musa bisa ngeletin panon poeta. Begitu dikeluarkeun tina pesakna berani serabeun jelema kabeh. Nabi Musa teh kan. Tongkat dialungkeun jadi orang, tengelkeun kana laut jadi jalan. Eta Nabi Musa nu hebat kitu tepang sareng Nabi Khidir. Teh polontong atuh. Jawab alamun ustad dirahayu karek boga sorban ge gede uluna teh katulungan. Dionang kata tanah kudu diabreng-abreng we eta. Lamun teu ditutupkeun ku santrina, lamun sasaraman teu dicium tanana baheud. Ustad di urang. Berikan jelas ilmu Nabi. Nabi Musa anu pas jelas kalimullah. Begitu tepang sareng Nabi Khidir kumaha bahasana bari dipiwaran ku Allah. Musa palihan tuh abdi kami leuwih di maneh dauhan Allah. Daun kapan tuh ka Nabi Khidir ge teh cari di payuna Nabi Khidir kumaha bahasana Musa. Hal attabi'uka ala an tu'addimani mimma 'allimta rusyda. Punten ulah teu kabotan kitu upami abdi bade ngiring ngaos. Hayang ngiring berkah we Tuhan ilmu sabila. Tuhan Nabi Khidir, innaka lan tastati'a ya sabra. Mampu kan tadi temilu. Pada nyobian we Tuhan. Ai maksa mah kan ulah tatanya gitu. Jawab kalau modal Haji Sofyan. Geus buka tongkat jadi orai gitu. Di depan Nabi Khidir jeung ulah cangkeng pun muat tongkat. Bir orang dititah Allah anjir urang Haji Sofyan. Moal make hal tabiu kajol dir ke Nabi Khidir. Dir, orang teh Nabi teh Rasul dititah Allah yang tinggal rumale. Hayangnya hawe ilmu teh tapi ka mana? Gitu kan. Gaya rahayu mah. Tapi tinggal naon eta teh maksudna jadi sopan santun teh kan nunggu di pesantren Bapak astagfirullah di pesantren teh ayeuna kulantaran ngajina tina Google eueuh sopan santun teh ngajina tina Google astagfirullah abdi mah berulang-ulang nyebatkeun kan nyebatkeun Rama Abdi we kan Rama Abdi 5 eta wargina diulang-ulang berarti ngadomi tina dinten Jumaah dia Rama Abdi terima kan genep paminten sareng mama ajengan ti pedes eta
Haji Haji Pedas, terus Haji Masito, Haji Sarah kan, terus pun bapak, mamaku mama, anu pangarita mama Haji Asito, bener pak. Putra saya eta teh putra mah Mina, Haji Aminah. Abdi ngupingkeun ari eyang abdi teh ngaosna di buyut abdi di ditu di wetan kan. Jantan abdi teh turunan kiai tapi pun biang eta ka ditu. Mama Aki Salim eta. Mama Aki Salim teh rakana mamasadan hikmah Mama Aki Salim sareha. Dina hiji waktos eta naon damelna eyang abdi mah Minah teh ibuna pun bapak tukang mengimahkeun ngaji gawena ngimah nginuhan mah teh kabungkur mah gitu ya. Dia teh upami guru bade abdas teh bade kajaman bakat tos pinu dipangimahkeun tah ku santri tos pinu begitu lungsur teh engke upami guru kang warti bumi teh pantokna tulakan teh aya kunci diraina kang ditulakan baheula tulakun kitu teh eta. Dina hiji waktos mah Minah teh eyang abdi kuih ka dieu kasinang panai. Tiba-tiba kan teu aya anu manglimahkeun, teu aya anu mangnutupankeun pantau. Maka uih ka pasantan teh ka ditu kumaha bahasana da bahasa baheula. Minah jasa ilaing teh gede euy keur kula. Eueuh ilaing teh kula kabangsatan. Sang guruna teh. Ya bisi teu kapangih ku ilaing ilmu pek duakeun ku kula sing kapangih ku anak incu eta doa guru sakitu kan. Putra mah Minah bari tukang tani janten kiai sadayana di mana eta doa guru ayeuna ngaji kana Google dan didoakeun bisa kira-kira ngaji kana Google doa guru dina kitu tah kadang ngaji kana Gus asa panghebat mah. Jadi uih kalau tadi kan akhlak sopan santun tak anu pernah dipelajari teh. Eta emut Nabi Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusyda. Henteu kabotan itu pemihak daripada gini. Nabi Musa anu tos sakitu hebatna kain wahyu segala macam. Di urang astagfirullah. Ditinggali ku abdi aya ustaz anu karek. Dia jika lima lamun dina jauh macangkang lagi kan kolot geus petentang peteng-teng na teu gadulugan. Astagfirullahaladzim. Nah urang ulah dicontohkan tetap anu kahiji akhlak nu mawi Rasul disanjung ku Allah wa innaka la'ala khuluqin adzim. Tinggal akhlak Rasul bari teu gaduh dosa bari teu gaduh kalepatan angker nyuhkeun dihapunten ka Allah Subhanahu wa taala. Hadis anu katilu tinggal ku akan wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat tampi Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat dawhan Siti Aisyah ittaqattun nabiyya sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin. Ittaqattu teh kaicalan pak hidayat qaduka ittaqattun nabiyya sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin sim kuring teh kaicalan Kangjeng Nabi data lelakin di hiji wangi. Rasul tiba-tiba wangi-wangi teu aya padahal menuju di Siti Aisyah. Fadhanantu annahu dhahaba ila ba'di nisa'i. Fadhanantu terus sim kuring boga pikiran, boga perasaan, boga sangka yen Rasul teh dhahaba ila ba'di nisa'i. Meureun Rasul teh mios di ka bojona anu sanes awewe tewe bangsa goreng pucus. Rasul teh aya ya Rasul pasti ya ka bojona anu sanes kitu cek Siti Aisyah teh. Fatahassastu summa raja'tu. Fatahassastu summa raja'tu. Kenapa? Margi kapungkur di depan di bumi Rasul teu aya lampu, teu aya nanaon. Bari ti hanapna ge astagfirullah. Utana bumi Rasul teh. Tiluhurna ku daun korma, tigigirna ku taneuh, teu aya lampu-lampu jiga kieu. Maka dawuh Siti Aisyah fatahassastu. Jadi fatahassastu teh ya kurang baca-capa milanian ka mana Rasul, ka mana Rasul. Tsumma raja'tu, balik deui sim kuring kana tempat ngagoler tadi. Faidan huwa raqi'un.
Aipek Rasul menuju ruku fa idzan huwa raki'un ari pek teh kapan Rasul menuju ruku teh pemeninggal bumi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata kekabdi sokaya usah kita harus hidup seperti Rasul, kita harus ikut Rasul. Jek haji sampai tegas ajeuna mah tong pakai tropeng untuk jika Rasul jika manusia teh bisa nyebutkan kudu jika Rasul mobil mewah, nyebutkan kudu jika Rasul imah mewah, tinggalan ku akan bumi Rasul paling aya salokaleun kieu tah kan genep ka genep bumi Rasul teu aya kamar mandi di lembah teu make shower di bumi Rasul bari dihanapna tanah di bumi Rasul upami teu perjantan aja tinggal we ayeuna maqam Rasulullah eta terus diadeungan tah sagede kitu bumi Rasul teh. Aya pernah ustaz anu nerangkeun anu pale dieu mah tilas lapang tenis na ieu anu di dieu mah ulah tilas ngejemna Rasul kana jisak aya Rasul di bumina aya lapang tenisan dah ngomongkeun jika Rasul geus ngukut buaya ngukut meong ngomong ke batur jika Rasul Aisyah habis tersentuh mus kan tanya tuh orang yang cinta Rasul, bener nggak dia cinta Rasul? Kalau bener dia cinta Rasul, coba kasihkan nih doa yang selalu dibaca Rasul. Namun soal anu selalu dibaca ke Rasul, Allahumma ahini miskina, wa amitni miskina, wa syurni ma'al masakin. Gusti, abdi mahoyong hirup miskin. Gusti, abdi mahoyong hijikeun ku Gusti sareng anu miskin. Gusti, abdi hoyong pupus teh kaayaan miskin ya ngacung tah anu daek wiridan eta ngacung anu cinta Rasul eta ngacung eta aya nu daek baca eta ieu bangsa bebeungetan munafik hungkul nya ngomong kudu jiga Rasul aya hiji hayang jeung pejabat wae ngomongkeun hayang jiga Rasul astagfirullah lamun dionang kuno beunghar seriusan minta ampun onang kuno leutik papahare ditangga doa kuno beunghar ceurik duanana pangen teh bocah ke beureum ke tungkul tangga eta teh keur ngadoa di imah nu beunghar begitu ngadoa di imah nu miskin balik tulang kieu we eta nu kitu nu cinta Rasul teh Rasul doana Allahumma ahini miskina wa amitni miskina wa hsyurni ma'al masakin. Gusti abdi mah hoyong hirup miskin. Gusti abdi teh hoyong digirupkeun sareng miskin. Abdi mah hoyong maot ake miskin. Eta Rasulullah. Siti Aisyah dina hiji waktos dina hiji wengi ka ijalan Rasulullah. Teras dicapan ku Siti Aisyah. Kamana Rasul? Faidan huwa raki'un aw sajidun faidan dekat tinggal teh atuh faidan ari pek teh huwa Rasul teh raki'un nu duka nuju ruku aw sajidun atawa duka nu sujud Rasul teh yaqulu mawas kieu Rasul eta subhanakallahumma wa bihamdik la ilaha illa anta bayangkeun dari tadi dawuhan Siti Aisyah Rasul nuju sujudnya naon anu diaos subuhun tapi dina hadis ieu Siti Aisyah tos benten deui kan dawuhan Siti Aisyah Rasul eta duka nuju ruku duka nuju sujud tapi amdi aos Rasul subhanakallahumma wa bihamdik la ilaha illa anta subhanak maha suci Gusti Allahumma nun Gusti wa bihamdika kalayan muji ka Gusti la ilaha illa anta teu aya di pangeran anu kedah di semah ku abdi angin Gusti pakultu cek simkuring dawuhan Siti Aisyah bi abi anta wa ummi dawuhan Siti Aisyah demi Allah demi pun dia bi abi anta wa ummi teh ngajaminkeun ibu sareng rama kanggo ngabela Rasulullah memeh Rasul teh indung abdi heula tah memeh Rasul teh bapa abdi heula
Rasul mah ulah sampai ka cilaka, Rasul mah ulah sampai ka bahaya, bapak aing, indung aing kajian cilaka, tapi Rasul ulah gitu kan. Tapi bahasa Arab bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, inni lafi sya'nin wa innaka lafi akhar. Bi abi anta wa ummi, Gusti Rasul abdi mah emutan teh ka mana geuleuh lafi sya'nin. Naon margina tadi gaduh emutan bahwa Rasul angkat ka bojona anu sah, ternyata wa innaka lafi akhar. Salida mah geuningan nuju ibadah ka Allah. Manah abdi emutan teh dampal besi, inni lafi sya'nin wa innaka lafi akhar. Dauhan Siti Aisyah kan. Wa fi riwayatin, nah ieu anu sok dinyebatkeun bahwa istri bojo sareng caroge teu batal abdas teh. Wa fi riwayatin, dina sapalihna riwayat mah, fawaqa'at yadi ala batni qadamai, hartosna Rasul nuju sujud ya. Fawaqa'at teraskeuna margi Siti Aisyah cacapak kieu ka mana Rasul gitu kan. Oh buah Rasul teh ka bojona nu sanes ya, bari cacapak pananganna nuju pun. Fawaqa'at yadi ala batni qadamai, teraskeuna panangan simkuring ala batni qadami kana dampal sampean Rasul. Wa huwa bil masjid, bari anjeunna nuju di masjid. Apaan masjid sareng bumi teu ngaranna pisan anu disebutkeun raudhah teh kan. Raudhah eta teh kan tempat netepanana Rasul tah anu aya diparebutkeun teh. Raudhatun min riyadil jannah, di pinggirna bumi upami kaluar ka deka masjid langsung eta Rasul teh kan. Wa huwa fil masjid, bari anjeunna di masjid. Wa huma mansubatani, bari dua sampeanana teh mansubatani ngadeg kieu tah. Wa huwa yaqul, bari Rasul teh maos kieu, Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi sana'an 'alaik anta kama asnaita 'ala nafsik. Tos benten deui sareng nutanita dina sakolina riwayat. Allahumma nun Gusti, inni a'udzu bika, saya tosna abdi nyuhunkeun dijagi biridhaka, nyuhunkeun dijagi biridhaka kuridho Gusti, min sakhatik, ditebihkeun tina babenuk Gusti. Gusti abdi muga dijagi ku karidhoan Gusti, ditebihkeun tina babenuk Gusti. Wa bi mu'afatika min 'uqubatik, sareng abdi nyuhunkeun dijagi ku panghapunten Gusti tina siksa Gusti. Tebihkeun abdi tina siksa Gusti, hapunten kalepatan abdi. Wa a'udzu bika, sareng abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti mingka, nyuhunkeun dijagi ku Gusti mingka ti Gusti, maksudna tina adab. La uhsi sana'an 'alaik, la uhsi abdi tos tiasa ngetan sana'an 'alaik kana alaman sareng pujian ka Gusti. Anta kama asnaita 'ala nafsi, Gusti teh kama asnaita 'ala nafsi, sapertos pujian-pujian anu parantos disebutkeun ku Gusti. Kumaha pujian-pujian anu disebut Gusti? Ghafurur Rahim, Arhamur Rahimin, kan sadayana eta teh dawuhan Allah kana zat Allah kan. Dawuhan Allah ala nafsi kana zat Gusti. Di dia hungkul urang parantos menakan doa sabaraha hiji teh kan. Sadayana diuningakeun dina sujud atanapi dina rumawi sangawa abdi urang tos teu kedah masehatkeun deui, tos teu kedah parbut deui. Semakin seueur ilmu urang, semakin seueur aosan urang, maka semakin hebat toleransi urang ka batur. Tinggal ku akan upami angkat-angkatan, ieu mah abdi we abdi angkat ka Tasik. Aya nu apa jalan teh seueur ka dieu aya nu hiji waktos dicanak dua anak abdi. Ari supir mah biasa
kadir apal anu ngarankeun sareng abdi manehna apalna ngajalan hiji kadieu jalan salah cicing kadieu sarua urang kadieu geus kadieu tah kadieu abdi gomojeng we kan da apalna kadinya popolot teh kudu kadinya padahal kadieu geus sarua nah urang teh jiga kitu lamun belanja teh kudu kasayati we atawa lamun di dieu mah kudu ka Ciboreran we kadinya ka pasar Ki Haji nonton padahal kamar gasih bisa belanja teh urang mah hayang kana jalan tol isia belanja kana jalan tol ka mana kumaha aing we kan di urang teh sok masihakeun teh kitu tah anu dipasihakeun teh utak ketik bid'ah kenapa dan memang kumargi astagfirullahaladzim pengetahuan sakitu lah ilmu nangan sakitu nak kapagimana mudah-mudahan orang masing dipasihan kalapangan dada urang anu sami akidahna sami Allahna sami Rasulna abdi emun akabasuni Allah yang hak akabasuni teh urang al-wasriyah kan ketika masihan ceramah ya urang teh jelema Islam Allahna sarua nabina sarua bayangkeun wae urang teh pangeran urang nabi urang saha nah kiblat urang ka mana ka Ka'bah kitab urang naon Quran sareng sarua kabeh palebah usolli mung sasalaman palebah kunut mung sasalaman eta teh setan kan setan jeung anu mabok daek sasalaman jeung anu kunut mu maka sangat akabasuni mah urang teh sakamar kabeh oge kamarna Islam sakasur kabeh oge naon kasurna Qur'an ngan beda angel hunkul beda bantal sare we barengan ulah ngadah bilang angel batur kitu barenya maksudna di mana batur daek ulah make dicarekan hantep kabeh nah kira-kira lamun make kumur mata rusakan akidah gitu bayangkeun wae lamun make usolli rusakan akidah gitu mata ulah dipasihakeun ketika akan menakan ieu anu 23 ieu anu 11 abdi masih kene ngamut kan abdi kapungkur nuju sering diulun ka Kodam begitu dongkap ka Kodam Siliwangi sang komandan teh Pangdam Kiai di sini tarawihnya 11 rakaat Pak Kiai wah cek abdi teh abdi kan biasa 23 kan lebet di Kodam 11 senang saya tentara masih mau sholat lagi wah bagus 11 jalan tapi saya minta kiai yang imam oke saya imam tadi pada minta yang di belakang siap Pak Kiai saya nanti 8 rakaat ya witir maju nanti saya nanti 8 saya mundur ke tukang naon anu kudu dipasihakeun begitu sampai opat salam abdi kan kapungkel maka witirna gentosan eta ku ustad anu aya di Kodam abdi nambihan deui dipengkel panteu kudu pasea atuh teu kudu make popeuleuk popolotot masih akeun 11 20 setan jika kitu tak pinterna maka abdi kahli pengawasan di Jumat maka payun mudah-mudahan urang masih toleransi kan dan aku anu teu salat bae urang teu dicarekan anu salat dicarekan mata tadi dongengna anu salat ka surga anu teu salat anu teu salat ka surga anu salat ka mana astagfirullah na'udzubillah parantos jam 10 kan siang teh Al-Fatihah